Seri heula, Mang. Seri heula. Oh, katuh. Bisa yang sama-sama kadi. Bukan Cimahi. Oh, hunian mah mas baturan dagang. Udah cuaca mendukung ya. Cuaca rojak gitu. Ayo alus tahun lah. Dukuk. Mahasiswa dia. Kopi lagi ya. Oh, kopi lah. Karbon geus lengkap ya. Karbon geus lengkap. Kali-kali bere susu. Sehatnya. Kopi hideung, kopi hideung. Iraha bisa hees dah aing teh. Nah, si Egi kena seri, seri si Egi mah ngahaha serina gitu salah. Mulai lah terus lah ieu nih, kita mah kejar. Nam kejar, jangan kejar ah. Kiriman kabeh dina eta teh kenapa dari lajuana. Ya messenger. Kang ngagawekeun ya, Mang. Ngana naonan gitu. Hah? Ke deui lah aing mah aslina can waras dagangna. Tutup wae nya. Kamari saminggu ka lembur. Ka lembur. Iya. Cenah buah naon cenah? Ciamis. Jantung tahu ieu kahanapna waruh. Bisa Iya. Itu naon engko itu kumaha itu. Ceunan maksudnya. Waruh jeung. Ieu make daun ka tukang bututna dasar. Tiga manuk gitu. Heeh. Nah, tadi itu tadi ieu beberapa teh. Mana pamajikan dinya nu mana? Eta aya na foto HP. Aya tilu. Tilu. Nah. Ayo lah cari jajan itu. Ya Mang Ning aya tilunya. Ini sini. Kang. Oh, siap, Kang lah. Lain dijualan cek urang mah deh. Dikeunan. Masih beak. Kita tahun sabaraha nih gimana nih Bapak ya nih. Pak masih kena dicontong ya nak? Contong, kosnya dicontong. Di handap jembatan ka dieu teh handap. Di tahun sabaraha dia keur adik saya. Tahun 78. Ieu ge masih kena ata itu. Heuh, adik saya keur segede kieu keur 4 tahun. Siap. Masih kena ata kene. Ieu ge lain undian ata baheula. Ayeuna undian. Salemur jeung ieu salemur. Salemur jeung ieu. Wah, kawanan ke dua pasir. Ieu mah Sumedang eta mah Tasik. Garut, Garut Limbangan mah Garut. Limbangan ya mah. Jauh mula mulu. Tapi dari ke sini mah jadi raya we. Pak 40 tahun idenya. Sumedangnya di mana? Sumedangnya di mana? Oh. Gratis. Gratis itu mah. Ayo pulang ka itu bisa bulan sekali mah. Ah, kemarinna musim panas pulang. Kamari pulang. Oh, Jati Gede, Jati Gede. Eh, Jati Gede nya. Masih kena babeh Eh, jamu macih keur aya nya, jamu eta dinya. Jeung ieu lah, heula ieu lah ieu. Acena. Jeung ieu heula saha ka dieuna? Jeung Aning heula saha? Lebih mah tuh nutur. Lah iya iya kemarin itu ieu mah. Cuma barangan si Uang lanceukna. Si Uang lanceukna. Cuma budak kamari ieu atuh ka dieu. Saya ke 15 tahun. Jeung ieu jeung anak pamajikan ieu dia. Jeung anak pamajikan ieu teh. Siap. Bawa kan tukang dieu. Ya bantuan sampai bisa ke sana. Oh gitu. Kalau kan di lembur nyara ayam. Ayam potong. Sabaraha eta budak sabaraha hiji budak? 2, 7, 5. Ini lalaki itu tuh Urang keur umur 15 tahun geus ka dieu atuh. Ah, budak SMP kieu. Lima teh lalaki itu sunatan ku si abah. Kuat. Tapi masih keneh. Heeh, saya orang Naik dieu. ke daun atuh barilik keneh. Tangan awi pan itu nya. Barilik keneh can aya di daun. Siap. Tadi teh atuh jangan ini. Ini. Aya aya abdi pun sawaha ge geus aya ieu Ayo baheula teh ditanggung kieu. Tanggung. Oh, apa ditanggung? Nah, tanggungnya. Bareng si Koko nya, si Koko masih eueuh nya. Si Koko. Si Koko cuan ki somai teh heuh. Koko si Yaya. Si Adar. Adar. Terus ada eueuh. Cimahi. Aman Cimahi. Si Koko anu aya nu di sekolah di dieu teh di baheula masih di 57, Darwin. Ayeuna tuh mandiri dua gaya. 80, 40 tahun. Budak kayak keur orok keneh atuh. Mobil gitu teh. Tahun sabaraha teh? Tahun sabaraha eta teh? 78. Hah? 78, 78, berapa tahun tuh lah? 8 berarti. Ayeuna teh kan udah orok budak keneh. 40 tahun ini, 78 makanya ini 40 tahunan. Oh, 40 tahunan. Nah. Tahu yang 15 tahun. Iya, iya, iya. 15 tahun nih, tadi ngan ditanggung ya. Sini umur sini umur 7 tahun. Baheula kan konser wae. Judi. Gitu. Bapak. Langsung konser ah. Ini ayeuna Jakarta memang ah gitu. Gas, gas. Ya.